Jadi nggak marah. Jadi pengajian teh, jadi orang teh jadi diperak-peknya dah jadi pakai ulah. Tengah poe bulan puasa beteung lapar. Nagandeang lempang dah gitu. Lempang pas ngareret ka pinggir jalan. Aya Manila keur lakian. Dadi Antapara. Suku teh digunakeun tajong coba Tapi lah nu kitu teh mudakeun rahmat Allah. Nu aya di manuk Allah. Hukumna haram kajumlakeun sebagian dosa gede. Eta mah keur budak kan eta mah. Ya budak mah kepada Jadi pengajian kakuan. kita pembukaan Manila lalaki nanti datang lagi dia sotkin kawen langsung namanya betul butut nak boga as malu berpegat itu ujang kemel kasur anjing lakian tempo geus asup teh pan sopa tukang-tukang ngonci can waktu ngalesot mate lesot ieu gan kapara jeung babaturan teh padami neangan abi bolontongan sok atuh digotong astagfirullah kan kita teh kaganya Bener ada tukeunna dakar bola. Saya di sarana halaman teh kan gitu. maka perlu ilmu tasawuf jadi kelakuan urang sapopoena teh insyaallah dina lupa perkara anu dilakukan agama teh terjaga lamun sek ilmu tasawuf dia aja ya ilmu fikih mah teh nyaritakeun kieu di bangku nyaritakeun salat teh aya rukuna aya syaratna aya pembatalanana aya pasunatanana aya pamakna di bangku sakitu teu ngatur kalakuan urang sapopo kita sama mata yakin dua ilmu kudu diaji dua-duana hiji ilmu fikih kadua ilmu tasawuf supaya bener ibadah urang jeung bener kahirupan urang bener ibadah urang diatur ku ilmu fikih bener kalakuan urang diatur ku tasawuf lain berarti ilmu tasawuf patokan pageuh sapi da sapi lah Cuma tuh hana pun tuh kan.